masuk lumayan yo. Sugane tuh hinang ikan lele lele koneng. Ayo wadahna yo. Ini sang teh tuh kumaha teh. Tah, aya euy. Ah, inget. Bisa lebih menang ke sekarung. Nah, benar dirinya. Oh iya. Nah, Kenaon wang itu? iya. Naon? Beh, cocat tuh. Kenaon camelah tuh? Oh iya ker ngalumut ieu. Di naon? Jeung ngusup gitu. Yang Kebenaran. Hah? Lagi bantuan. Cek kudu ya itu kebenaran keur nyieun resep nanya. Kebenaran di dia manggi kulah di dia. Jadi dung mancing gitu, mancing. Heuh mancing aya lumutan di dia gitu. Enggak sih alaan. Supaya yang menang ngomong make uyah teh nih. Oke ya, oh rada asin mun. Itu jadi menang. Si Caina Nah, lain sakieu mah teh nya. nah tambah di tik di. Mandi. Musupna itu di mana ya? Oke, itu. Oke lah musupna mah. Ngalalah sing loba sugan we tuh. Heeh, tage tanah. Ih cocot bisa. Wow. Sakieu mah meureun nya. Heuh, mah iya. Tah. Ini benar bantu. Mana? Tadi itu kok kemana ya milikmu? Deula. Kang mana ya? Ka itu kan suka Lain asar udah kenal jalan ieu mah. Oh, jangan kamar itu. Oh, lu kemari yeuh. Moal. Enggak itu, kita ini mah. Oh, kitu. Ayo. Moal ka deui jalan ieu ya. Buntu. Tempat cat tuh Di mana? Tuh, ya. Ayo, ada minus gitu. Yuk, sebenarnya kehasanan. Oh, lapornya. Tapi lah, bro. Lah. Pendah, Bang. Wah, naon mana milikmu? Lah. Jalan mana ya? Orang jadi. Bener. Jadi ah. Kan itu gitu juga. Ayo. Cat aja mu tuh. Ayo. Ayo lah. Buru naik. Bisa tuh menteu di ceklan yeuh. Tangkalna. Ini gitu. Dari mana? Heuh, ini deukeut sana. Ceklan. Oke. Jadi dua di Mana? tuh jauh tapi Kade. ya sih teh pengen kan pas dia dan ada ini dijaga lumayan Bisa pengundur mati dulu. motor kan Wes, ini udah kabut. Makanya aja pergi yuk. Baiklah, yuk mandi. Mana? tadi tuh Yuk. Tas. kade Udang cat. si gaet tewe jamurna gaet ini Malah. Kemain ke nyala deh. Mana? jadi makan itu paling Jadi pahit jauh kan? ujung Ah, kiru teh ngomong Maaf. Ah, kemain lagi. jadi mah milikeun jeung lauk jamurnya emang bang Iya, jambu. Kami sih. tapi main lo pahit ping Juga suka itu. ka urang Kita petis ngeunah ya. pangkel kisiki Baik. Dua ngagorolong ka ditu hiji. Kita yang ngomong. si gaet pada tapi di dinya Mun cayan mah pasti bagus cicing nih dia. jadi ini mah mana jeung si itu teh cat utang teh sebelah sencan Bisa. jeung si itu nih pas Si minjem Lala. utang teh Coy, poho. Encen nyewet. Kada kabayar ka mana sawareh meureun. Aduh. Kemana? Itu bukan duit. Iya kan teh enggak jamu Ah, tadi. berek
beri jambu we. Aya mah. Di dieu mah si eta sok ngalewat ka dieu. Siapa? Kemarin di jeung mentak mending. Keur ngadayung neun dieu ngadayung Sumba. Ini kitu danau di Berias naon. Ini loba di Kanu Anyuk euy ayeuna mah. Ayeuna teh daerah teh paling aya tilu saya teh tadi. Maiti terus teh Sadeuli. Oh, ieu. Mang Somje deui eta jelema kabur wae di gaheran. Kumaha cara nagihna eta jelema? Kadieu we sebenarnya bebenangan lah. Halangan yuk. Duh. Pokona target ayeuna beunang ieu hiji mah lah si Mang Somjed atau si Maiti tah. Jangan hese nagina kan jelema nu kalar itu. Nya kitu mah diinjeumkeun Mayana lali di. Cetek deui. Ramu teh nas beak. Ya, maneh kasih ku cece geus utang teh. Utang. Kan ya, sok kerjaan dieu pan si ku cece. Kumaha teh? Ke mau maneh panggil Mas ya. Soalnya ieu tempat ieu mah tempat dikunjungi jelema teh ningcat jadi tempatna geunaheun teh tiis geus ieu aran anem ayung ka dieu teh. Tiis Cileherang panon teh nih. Lik bener. Lain dengan naon manehna ka dieu teh. Pamain aya sarua, okos budak gidi gitu kan si eta mah ngalakuin teuing ngalawi mun ngarabut duit. Terus gitu posok ngala jambu ka dieu teh pan tadi urang lah jambu gitu. Nya Dari di kebon ieu dulu per aya adi gitu kumaha tuh. Nyem geus paribasa heula maneh ke tapi gidan maneh geus eta geus maenna ka dieu kajeng teh ge maneh macir gitu. Oh pas manehna ka dieu gitu. Pura-pura tadi ngomong saeutik teh jadi main tempat titing ka ieu teh kus ituna gitu. Oke, kalau manehna ka dieu tapi lamun mah enggak semua kudu siap ya eta maneh ke lompat ka ditu gitu. Kudu siap nganu gitu. Tapi nama lamun boga duitna kan yang bayar sih. Si lamun bugar mah kira orang jambu urang ngajual jambu we. Tak cengek loba. Dulur. Lumayan. Daripada ieu gitu. Di tapi mah ulah nyolong ulah. Moal orang nyokot we nu si itu. Anu si babe. Nu si batur babe. Ati teh batur kena jalan kayak apa? Ke dia ieu deui nya. Engke nu si itu we nu. Ayo mana sia ke ka dieu si kucingna ieu sia. Nagih sia. Kemarin soalnya ka urang adat-adatan ka bade oge, nagih hutang cenah. Teuing sieun. Sia. Maneh paling bayar ieu. Depan tuh enggak duit. Sieun, ieu mana mah boga duit beli ngopi. Ngudud. Bener kudu Udud kira. Itu juga awewe tapi syukur dua-duaan itu naon euy. Kayak heula. Curiga aing mah. Ieu manya tuh di kebon gitu. Pan aya hotel gitu nya. Marga teu modal mah nya. Ciduk tapi ya lah ya. Itu mah nu make topi teh. Si eta. Tadi utang genah-genahan nya ngaharim. Sae alus ya, keur mah awewe di. Si eta temkeun we ya. ka dieu di sak kena dieu. Sok mainna ka dieu sok ni standing chat. Urang bisa lompat teu. Ka mana lamun lompat? Mana we mau aya mah betul lah perbandingan mah. Cat biasa. Tahu ini teuing batur meureun mah. Mana? Garing cat. Ya siap. Sia kakak kabur. Aya.
Itu bisa itu biar lupa kemana itu can bayar hutang kene Lin. Acan eta tah masalah nama. Nyata. Tuh bening udak sih. Nya. Belum menangkan. Cat siap. Tutup. Ya iya. Gua buat tadi lah. Oh. Kemana? Liksi laing astagfirullah. Sia. Soat sia. Tuh balik mo. Arek turun apa dituar? Mau rek ngadaguan puting. Gaya. Ngajen imah kayak di dia. Kalungur. Gaya yo satu dagoan. Jangan lah hutang teh bayar bebel teh. Mana ulah kanangki balik lah. Amung. Tuh satu gua nih kan dia turun lah. Bukan dia perlu. Woi, turun woi. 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 Abu aku sarbini. Woi. Woi, turun. Keng. Keirang ya lila. Gua dipotong. Wah, cara manten ah. Wah. Jangan di dagoan tembokeun we nepi ka peuting. Itu dagoana nya. Ayo saat ngadagoan dituar. Dagoan ge mau beko we. Siki. Tembokeun we. Turun geus ieu manehna. Kalau enggak sieun euy. Capek naikna geus Ini beungueuh manehna geus we tepkeun. Nyumput di dieu ah. Wana aya nya euy. Eueuh balik ah. Kabur buru rumpat ah. Di dieu mah pusing. Jalan mana tuh? Gila. Cat. Bulan naon ya? Bisa emang seberapa bulan, Bro? Masih rek apal 20 tahun. Bener. Sama-sama satua non. Keur di bedaungna itu nganyuk. Bongsina emang parendeng gitulah. Ruanganna jadi noelan ning minjem duit tuh. Jadi membuka hutangnya bara emang. Wah. Cang nama eta Ramaditian. Enggak. Kela 1.500 tah eta. Perasaan mah iya ge Lin 35.000 deui. Minjem nanganyukna urang inget keneh. Heeh. 35.000 terus ka mari nganyuk deui. Tuh, Bro. Heeh, 2,5. Aduh, si eta mah parah. Hutang teh deka Nya eta kaci ieu. Teh mah papang idi urang ieu engke mah. Urang penjarakeun Nah, lah. eta wayahna cat Cenah dihukum suri. Justru kesel tuh Kayak deka. sumbi meureun. Dasar si pancoran eta mah tuh dah. Bingung ku ieu sedangkan si obosna nanyakeun wae deui. Da ka urang oge si eta mah si Ocatna ngomong pan. Ka urang boga hutang cenah kieu ka urang teh tadi ge. Layakeun di dieu jeung urang. Heueuh kun ditanya teh main asa ruas leuning kan gitu. Cenah mau ngomongna mau cengek cenah cengek cek bapana. Aduh, heueuh eta jualnya. Tapi mana non penting mah kabayar lah utang lah. Heueuh lah tuh. Daripada tentu teuing mah. Pokoknya ieu mah ieu nya si obosna teh riweuh deui jaba deui. Geus si Maiti, untung si Maiti mah geus ditagih tadi tah di jalan panggih cetrok. Wayahna we eta mah. Kan cuman ieu hese ya eta hiji tah. Heueuh eta si eta Dan mah disebut parawan lain atuh. Si Neng eta mah sebutna ge atuh daku barudak urang mah. Bingung dah eta. Fungsina parawan gitu nya jadi hese. Ku mah mau kabatur. Eta Hutangna si eta mah. Mantap dicekek eta mah. Cenah teh dicekek apung ieu mah coba. Dari ditalapung. Talnyung. Weh nama urang leumpang geus gandeng ke di jalan-jalan pepanggih gitu ka manehna. Heeh. Moyana we nya to ieu mah aduh. Engke ku urang dibejakeun lah pembadinya nama. Mun papanggih ieu mah. Wani diriungkeun ge Eta nek wani sabubukna lah diriungkeun, pembadinya mah. Hayo we urang jadi remukeun lah. Ke urang penjarakeun ya. Siap Weh lah. nama geus ieu nih geus sajan urang salat lain mah ya. Solo. Yuk. Lah nya. Yuk. Ka mana lah? Yuk. Yuk. Siap. Mangkat. Ini mangkat. Yuk.
Woi, Ocat, dia. Wah, Mana tadi di teangan siapa nu dia teh nih? Tadi ini daripada balik we ah. Lain tadi teangan. nunggu nya diajakan TWK. Ngobrol, mana udah ini nyelamatkan babaturan oge, di kurang sendiriungkeun. Daripada di udag-udag atuh. Hayo belum pangain mah. Balik we. Pusing manehna nya bergende gitu. Bisnya adi kita di baheun. Ini mobil pusing. Ya, jadi beban pikiran yo. Orang di dia.